Terus eta iman. Wanut kupihi ari ngucapkeun dua kalimat syahadat. Wanutku jeung ari ngucapkeun dua kana dua kalimat syahadat pihi dina iman. Al-hulku pihi eta tetep dina nutku punten. Al-hulku ari beda-beda pendapat ceuk kamari. Pandapat para ulama bitahqiq kalawan nyata. Nyata ulama beda-beda. Beda-beda teh kumaha? Aya nu nyebutkeun ngucapkeun kalimat syahadat dua teh santun. Aya nu nyebutkeun ngucapkeun dua kalimat syahadat teh satrun. Kadenya dua kana ge padahal penting gitu. Ari satrun mah juzun, jiga leungeun juzun minal badan. Jadi leungeun teh juzun minal badan. Lamun leungeun eueuh ya berarti badanna teu sampurna, teu perfect. Jadi lamun nyebutkeun kana dua kalimat syahadat satrun, hejeun lamun teh teu ngucapkeun dua kalimat syahadat, maka cek pendapat nu nyebutkeun satrun eta bagian iman juzun minal iman, berarti teu sampurna imanna. Tapi lamun nyebutkeun syartun, tinggalinnya. Lamun dua kalimat syahadat adalah syarat iman, tinggalin. Eta mah idza wujida syartu wujidal mas rut pancakakina eueuh syahadat dua eueuh iman. Tadi mah eueuh kasampurnaan dina iman ai satrun mah ari syartun mah eueuh imanna sama sakali. Naon dua kalimat syahadat lain dibaca unggul eusina dua kalimat syahadat teh eusina sakabeh akidah uluhiyah jeung akidah nabawiyah dibaca kulisan biasana lisan mah ngawakilan ka deui si hate balas ku paham hate ka deui si akidah urang ngabahasakeun geus dibareto pahamkeun dikeureuyeukeun lumayan ya ngicapkeun dua kalimat syahadat tuman dileuleutik. Sampai barang gebrol ke alam dunia, terus diucapkan di adanan. Syahadu an la ilaha illallah. Neceli belah katu. Dinaceli belah kencang. Kapan diucapkan deh itu kalimat syahadat? Allahu akbar, Allah. Syahadu an la ilaha illallah. Syahadu anna Muhammadur Rasulullah. Hayya Rasulullah. Wah itu ayat dua kalimat syahadat. Tiba orang lahir geus mengenal kurang kekana dua kalimat syahadat. Geus capetan mengucapkan dua kalimat syahadat. Geus bisa. Tuh, ayeuna ngeureuyeuh memahami kana maknana. Jadi diringkeskeun mah kieu tauhid diringkeskeun bahasa ringkes adalah syarat iman. Naon tauhid teh? Nganunggalkeun Allah. Kumaha cara nganunggalkeun Allah? Ku mengetahui, ku uninga kana pirang-pirang sifatna Gusti. Maksud uninga kana sifat Allah, faham kana makna sifat jeung faham kana dalilna sih. Sifat gitu ya tak etatnya syarat iman bohongnya lemah ngaku kuat imana sanajan jubahna panjang sorban dengan gebay sanajan wajungan gede cepatur ari teu faham kana tauhid teu faham kana pirang-pirang sifat wajib di Allah wayahna dihukumanana di dieu eueuh imanan cek menyebutkan yen ngucapkeun dua kalimat syahadat syartun. Lamun ulama menyebutkan syatun berarti nafyul kamal eueuh kasampurnaan dina iman. Eta iman. Ari Islam naon atuh? Wasrohan. Kudu paham, kudu ngajelaskeun temenan anjeun al-Islam kana Islam bil amal. Mun bener anjeun ngaku Islam atuh sing kae ka apa? Ieu mah KTP Islam salat tarawih. Islam KTP puasa hangun nisob zakat teu dibijilkeun majar manehnya nang capek nisob haji teu diinitan asal lebar duit ngagugoler gede dipake daftar buang mending dipake modal ku itu pak matak bohong ka islamanana nalika teu daek migawe kana pagawean. Maka wal Islam masyrohanna bil amal bisa kanyahuan penjelasan Islamah ku amal. Mana amal diantarisna haji? Mana amal diantarisna sholat? Maka cek Nabi as-sholatu imanuddin. Sholatnya tihangna agama.
faman akumaha makon akumadin madrasah untihangan minihan ya waman hadamaha makon hadamadin jelma ninggalkan waman tarokah punten ninggalkan sholat eta jelma sarwa jengker ngarusak ngaruntuhkan ngancurkan karena agamana ditinggalkan oleh pegawaian sholat tapi percaya sama ayah iman aja ayah dina iman gak ninggalkan sholat disebutna dhanbun dosa mata ku Imam Ghazali dosa dibagi tilu mana hiji tarkul wajibat kita dosa anu kadua dhunubun bainaka wa bainallah katilu dhunubun bainaka wa bainal ibad mana dhunubun bainaka wa bainallah dosa antara orang jeung pangeran mabok zina jeung sajabeh-jabehna mana dhunubun bainaka wa bainal ibad dosa antara orang jeung sasama urang loba hiji tina jihad harta dipaok laukna eta dosa sasama manusia kahormatanana dibibirah awakna disiksa eta dosa sasama manusia di antara dosa nitilu lupa abotna mana ya dzunubun bainaka wa bainal ibad dosa antara urang jeung sasama urang